pipi boga duit. Udah aing ira boga duit na ya ngopi. Ngopi eueuh ya. Rokok tinggal untungna doang. Aduh. Ngopi yang bener-bener enggak duit kumaha caranya lebih menang duit aing. Aing bisa rawah hidung ya. Aing sarung hidung. Jadi dukun palsu aing bodoh. Dia ngopi-ngopi mah aya meureun. Enak tinggal neangan jeung dangdan aing cantik. Nono. Tah areng ya aing dangdan aing sih pake areng kumisan lebih sedap percayaan. Aduh, aing hayang ngopi ge kudu kieu ya. Pangkeun abi ada percayaan target aing. Jadi aing biasanya mah jangan ngarora ya, no ayang kadukun ya, piang naon ya, bodoh aing, yang masak. Di kumis, di jangkauan setik. Bisa guys, cocok ayeuna yang target ini wae. Nulis aing heula. Jeung pulpen ya. Pulpen ini ya pulpen. Dukun serba bisa. Bisa menggandakan uang, bisa membuat naon ya yang misalnya. Dia putus, guys. Cocok. Dukun santet. Cocok ya. Ini ya, sini Wak. Sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Hei, walaupun tak punya uang. Kayaknya boga. Bosnya boga duit. Boga itu tuh. Nih, 5.000. Lagi cuma pengen 3.000. Aduh, aing mah 1.000 sih main naon. Aduh, lecek deh. Ayo sing ngasih duitin. Ayo. Lagi. Iya nih duitin ya. Siang duit Wak. Tuh, jeung ngopi kan tuh gede jeung ngopi. Aing nyaho. Aing alas batur. Aing sing di alat. Jeung ngopi. Kumaha sih rek kieu ge? Iya. Misterius ya mah ya. Aing di dieu jadi palsuna ya. Nah, daun aya ieu ya, aing di daunan. Habis ada percayaan. Dewe cuma jual ganas ya. Ayo. Ini Wak, tuh. Ki. Mana? Plang naon? Pun serba bisa ki. Sing heula. Bisa menggandakan uang yuk. Pan. Ayo pada bisa kopi ayo deh, izinin deh. Bisa membuat dia putus. Ayo. Dukun. Terus geus eta kitu. Can narima mantan aing. Aing aya eta danasna jual heula. Geus kan bisa 1.000 ini 2.500 jadi 3.500 Pan. Kita boga 3.500.000 meureun. Geus terus ini. Pada wak kieu ujung deh. Parah ujur itu deh. Aduh ya apa-apa. Salam. Dukunnya Mbah. Dukun aing serba bisa aing. Sia rek ka rumah ka dari yeuh. Jadi kieu Mbah. Eta kumaha teh di Kurudung. Mbah keur muriang yeuh ayeuna yeuh. Keur tariris mana di kudung sarung ge. Biasa dukun ge muriang mah. Naon sia baru kana? Tadi ayang disantet sia ku Mbah. Teu nyaho yeuh Mbah dukun sakti ya. Dieu nu boga kekuasaan ieu. Bah, Mbah. Kerapenan kamu Mbah? Pirage. Hayang disantet ku Mbah sia. Kamu ujung deh. Kamu Mbah nyantet kami bebene kami ceurik Mbah. Wis kajeun ke bebene sianapan kaingkeun. Ih kami mah teu boga bebene ieu Mbah. Berarti masih jomblo kene sia.
Kau eta nya Mbah. Oh, terus sia ka dia yang naon minta pambelan sia ka Mbah. Lain tebutuh hayeuna bebanean anu musingkeun. Iya mbah, orang teh ka dieu hayang bunghar gitu Yang tah. benar. Sia mah naon ka dia? Di ditu cenah bisa melipat gandakan. Oh, eta ahli nambah eta. Oh. Ahli nambah eta. Mbah boga mobil ya, Mbah? Loba. Di mana ada mobil mbah? Di Rompok. Oh, ieu mah base camp Mbah doang ieu mah. Serem Ah. mbah. Serem. Terus orang ka dieu ini langsung kana intina bae mbah lah. Oh, siapa Orang naon? ka dieu rek ngelipat gandakan duit. Oh, ini mana duitnya nih? Aya teh. Ini mbah. Oh, tapi 1000 mbah. Oh, bisa, geus Jadi bisa. sabaraha ieu? Eta ada siapa rumah tas 1000 eta. 1000. Oh, lieur geus Mbah, sorry. Oh, 1000. Bisa jadi 200.000 kan itu duitna. Ih, lu bisa ge jadi 100.000 kali jadi 200.000 sih mbah. Henteu, ieu mah da dukuna ahli dari dukun. Itunya, Mbah. Oh. Nih, kadekeun. Engke heula syarat. Syaratna mau kopi teu jeung rokok. Wis, itu semua. Ini boga ge di danas. Enggak, hayang kopi bae. Rokok Iya, di rokok. lumayan 2.500. Tuh, embung, Mbah mambung di tadi ge embung. Kopi bae kopi, hiji. Hayang jadi jenuh teu? Hayang jadi jenuh teu eta duitna. Hayang atuh mbah. Wis meuli lah, Mam. Rokok teh lah kan Tapi- tuh. Amun ieu dibelikeun kopi ke ngalipat gandakeun si kumaha? Manyai kudu ngalipat gandakeun kopi. Itu mbah. Geus kumaha we carana kali duitna lah, kumaha ge bacaan. Wih, jual danas Henteu lah. eta dana sanggo ka dieukeun. Itu butuh danas, butuhna kopi Ban mbah. eta nu 100.000 na ngalipatkeun ganda tuh. Oh, ka dieu eta ka Tapi cedekeun. lain enggak. Bisa di dia. Nulis aing mah nu neangan kopi aing Oh. keung. Oh, geus banting ka itu, kopi. Menang yuk. Nah, aing menang kopi, rokok sabatang nenek jeung si Mbah. Aing menang kopi yuk. Tah. Rokok sabatang. Kuna kopi tina ta. Cicing. Dikeun ka dieu yo, ku eta sia menang. Mbah ya. Oh, lah rokona ka dikeun. Rokona. Oh, Tapi eta rokona joinan. Oh, enggak hati mah jeung Mbah. Dah. Wah, nikmat. Yo, kieu. Ayeuna, Yo kumaha, Mbah? keo, ikan amplop kena lah, duit lah. Oke, mun geus anjau ka imah. Dibuka ho, kemana? Mantrana ieu aya, mantrana khusus. Manteran aku mah, Mbah. Dengekeun baho. Oh. Macana yo. Lupa lagi mantranya. Ingat, Atuh mun Ka lupa ingat. baku mah Oke. po. geus bada. Mantrana kitu geus dengekeun we. Apa tante Cile? Ceuh. Ya, nu bego urang minta dukunna deh. Dukun Age, bego. hayang disantet sia. Ampun, Mbah. Age, geus. Berarti- Dengekeun yo. Ingat mantranya gitu mbah. Lain, cok. Balikan deh yo. Oh, Coba. Wah. Lupa lagi mantranya. Poho. Duit na poho. Kadenge. Apa sih ya? Kadang apal, apal. Oh, bagus. Siap. Siap bari eksamen ieu macam mantra eta leungeun sia kieu muter 3 kali yo. Maksudnya balik lulupatan yang mbah gitu. Gitu. Temereka dina sia boga pangdukan tuh. Boga. Kita teh sia nguriling dua no. Bari 3 baca kali. mantra eta mah. Oh, bari baca mantra lah geus sakitu bae. Terus sampe me ti dieu lah naik pulang. Sia luncatan heula jika kodok nu hiji nungkul ke sia luncat nu ti tukang. Anjuk ka imah eta sarana. Jauh, Mbah. Ajeun hingke cenah sia hayang duit. Kabeh ge hayang duit mah kudu capek heula. Kakarai mana dukun kieu. Iya, nu mah. Enggak, saya percaya itu sih kambah. Oh itu mbah, ya ieu keur butuh pisan yang mbah. Oh, sage. Sia rek togel rek naon bisa togel kambah datang no. Oh. Iya duit lamun pasang togel tina 1000 tembus Hongkong maneh. Siap, Main siap. berarti Oh, orang oh. pasang 5.000. Gede urang mah. Oh, kalau menang ulah poho kambah baik deui. Siap. Mau kopi 3 renteng. Oh, siap. Oh, geus. Terus? Apal teh mantra? Apal. Oh, geus jeung kitu bae luncatan teh tadi yo. Itu di bulan ya mbah. Henteu geus di Oh. jalan ke. Naik ka imah berarti. Oh, jarak 3 kilo ti Masia. Kilo coba. Geus kajeun Oke, hayang bener. naon sih sia. Datang ka imah turun nyari Geus mbah. kajeun. Lah kitu yo geus bawa itu. Geus. Ya. Si danasna yeuh. Dan hasil ka imbahkeun ke lah ieu mantra deui yo. Lambe
lancar eta tereh ngagadakna cai maracak cai wah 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 Mbah, bahasa Mbah. sok kan siapa orang itu Mbah, nun Mbah. sia tenalah kakolot Nun bah. sia ke tenalah ruang sekarang itu itu udah kasih taruh deh barodo itu udah benar 1000 lumayan jeung danas jeung ke pesekeun kopi na ongko ya aduh nikmat ya nya tadi aing hayang ngopi ya aya be zaman ayeuna nu juga bodoh dah kau yang dijelekeun lu catana ciri kasku mak wae Ki, geus. Kan ka imah ya 3 kilometer ieu. Tuh suruh loncat kodok kan. Heuh. Wah tuh ayo. Kieu, saya satri deh. Kemana kieu? Nah, heuna itu ho. Terus mau yai. Set nongko. Apanya? Cat kieu. Terus anu ka imah kieu. aduh bodoh kau bodoh menang kopi rokok aduh gadas enak lu gue kerjain Aduh, bisa jadi mah tuh kurangin like lo kalau. Geus. Ayo kita buka pakai mantra. Iya, kayak lo pakai mantra heula ieu. Pakai Mau ngeuleun mantra na. Siapa le? Kieu lupa ingat. Coba deh. Paling gitu iya. Lupa lagi mantranya. Terus kemudian poho deui duitna gitu. Gitu le. Ayo, kemudian. Karena kursi ta. Heula. Kieu di kita. Iya nya. Ayo bari baca mantra. Ayo. Lupa lagi mantranya. Lanjung euy. Kumaha ini? Poho deui duitna. Buka. Cing lah, dipirit. Ipis. Aduh, Terima kasih atas kopi kopi gratisnya. gratisnya.